Aduh, hampura ya isuk-isuk ya. Nya geus di titah ngarumpul ini. Oh, dihampurakeun kurang. Hampuranya satu mang. Kang Barang Togar, aduh hampura pisan ya. Geus atuh lorem bae. Puguh urang teh keur lieu. Sok kumaha mamang, sok kamari eta urang geus miluan rapat jeung budak eta remaja masjid. Oh, Masalah muludan. kunaon eta teh kunaon? Muludana minggu hareup. minggu hareup. Heeh. Panaon? Poe Sabtu. Atuh lila keneh saminggu leuwih minggu hareup mah. Lila kene kan urang lieur nih. Liurna kunaon? Loba masalah di tahun kamari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke. Nah, Sip. datang kan sih. Ker cerita apa ini teh? Eta muludan, urang Oh, carita muludan. Oh, minggu depan ya? Iya, Sabtu. Sabtu mengeluh. Kenapa Mang cerita? Puguh. Ieu mah carita heula nya. Ieu. Keur tahun kamari ya muludan. Caritana aya budak leutik. Naon teh? Mana kamana budakna kamana gitu kan. Patuker gitu. Patuker bingung urang kan. Mamang mah karang kitu unggul. Budakna katuker. Budak katuker. Kamari mah pamajikanana katuker. Pamajikan katuker manggeuna. Terus kieu Gitu ya. Itu ayeuna mah. nu kamari teh naon teh masalah eta teh naon enggak Teu ayeuna mah kieu we Naon teh? Mama teh rek nanya naon. eta masalah Yang minggu hareup teh rek nanya naon. ngomongkeun masalahna heula atuh Togar Iya, Mang ieu poe ditampi nya. ditampi sok mangga Gar dengekeun heula gra. Eta karo- Sama sok motong. Heuh, buru didengekeun ku aing didengekeun. Oh, kopi sih. ngopi Mang, enak mah kieu Mang. Mun ceritana arek lanjut ya. heeh Kudu aya kopi. kopi liong ya Kopi liong. Gar jenkeun Gar Di saha nu boga imah kumaha sih? enggak sih enggak jero heula kedeng ya ngobrol heula tah ngobrol heula Nah, gitu. Jadi kieu Kang Bara. Si Mang Il teh kamari geus rapat jeung budak remaja di kampung Terus? urang teh rek ngadakeun maulid. Terus? Kuyu aya masukan ieu teh Kang Bara kumaha ya? Arek minta masukan. Kan kamari geus rapat jeung baru Pan tadi ge Mang Il geus ngomong loba masalah. Masalah mah loba Mang Iliu lamun embung aya masalah. Paeh. Moal aya masalah. Kudu bae tah. Ti Kang Bara kumaha? Itu maulid teh abe lancar. Sia ngorongkeun aing lain goblok bisa aing tinggalkeun Kopi Tahu datang, gak, kopi datang. tah tah Sip. Yeah. Nuan Mang. udah ulah ke di inum panas Ya dengekeun ya. Nu ngaranna maulid eta satahun sakali. Sabarayasena sih ngayakeun maulid masalahna di mana emang? can nyaho Coba kumaha lalaunan mamang lalaunan ngobrol kumaha. tahun kamari ya Hmm. loba kacida nu pertama ya Tadi kan geus ngomong mamang masalah nu patukeun mah cenah anakna leungit. nu Terus kadua berarti keur aya maulid kamari ieu masih jeung si Togar saksina nya eta si ieu saha si Opik Kopi. batur keur mulut manehna mah mabok astagfirullah pan orang bingung eta kumaha Nyantaan nu kitu bongsang. mah hese mang, nu kitu mah hese mantak ayeuna mah nu penting aya aparatna alias hansipna kudu aya anu ngajagaana. Iya atuh kudu kitu. hansipna Emang kemarin teh enggak ada Mang Nano. Ayeuna kieu di urang hansip. Aki-aki. eta buku Coba Bener. saha nu sieuneuh enggak aki-aki atuh. Mamang bejakeun ka panitia neangan hansip security teh nya jeung ngamankeun acara teh nya. Anu ieu anu gagah atuh. oh gitu Nu aya aki-aki ditegor ke pasif teu ngaliak-liak acan. Heuh budak ngureun jigana geus kolot atuh. heueuh nya oh gitu Gitu atuh. pantesan Nengana anu berotot Mamang, Tah, nengana berotot. Mantak lu sok ngakan we duit ge eta teh jeung keamanan teh nomor 1 mama. Si Mama mah duit wae kan. pan orang yang kudu ngopi meureun eta saeutik Tah. mati duit Hese ya ayeuna kieu hiji-hiji urang bahasnya. Masalah eta anu sendal leungitan. Eta ge, eta kudu. Karena itu. Heeh. Mantak geus teu kudu make sendal keredak. Nyeker atuh. puguh Atuh ke gitu kotor ka dalemna. Kesel atuh da. orang kamari barang kate make sendal skyway teh lain Balik bawa kiaknya. balik mau baki ya kurang buku panitia lagi goblok kurang Ulah-ulah gitu gitu tuh. Aduh. Mantakna maulid nabi teh nya urang teh kudu belajar. Belajar ti sifat-sifat Rasul gitu atuh. gitu Jujur
batur kan gitu. Ulang datang make sendal jepit, balik sendal alus. Percaya eta mah mempeng mang. Ulah sok mempeng. jokot rezeki batur. Tah. Tapi halus sendalnya tuh. Ya, Najan alus ge moal anu bener di kampung ieu mah. Waduh, aing. Terus nu berikutnya nya aya deui masalah. Naon? Loba budak nu geus meunang bongsang teh balik deui. Mending mun budak mah. Mantang ngabagikeun bongsangna di akhir, Mamang. Iya mah Eta pas di akhir pas pertengahan mamang mah. nya di tengahan ya. Urang ningali. Heeh. Kamari teh orang ngabagikan bongsangna di pertengahan mama. Dengekeun ieu lamun arek ngeunah ieu supaya tertib eta si penceramah si penceramahna dihareup. Bongsangna tukangeun manehna. Sok. Oh kieu. Kamari Ke amun kitu mang lain fokus ka penceramah eta mah ka bongsangna ke jamaah Bongsang, ya. eta. Wah bener, sok geus kitu we. jeung deui kedeung. Sia kamari tanggor panitiana naon coba. Masa di bongsang orang pas dibuka teh endog eueuh, hayam eueuh, Eh, ukur sangu naon. Dipindahkeun ku maneh siapa Si tagor urang Tonggar. Eta mah keur sia hungkul we dapatna kos kitu. Pokona mah kepanitiaan kudu dijieun anu alus. Nah, gitu. Keamananana kudu anu matih. Ulah aki-aki dipasang. Mang Juki Wah tah. bener. Hansip Mang Lain Juki. gitu. Kerahkan pemuda gitu atuh. Pemudana arambungan, bingung urang. Pemudana ge hesek di dieu mah. Kayak mabuk mah getem di dieu mah. Kita kana kos kabeneran embung bingung urang ge. Tonggar itu sih main Mobile Legends kerapat. Ya budak ieu. Ika kacida Keur pusreng ya teh keur pusreng. Batur mulut kalakannya nyekel HP main Mobile Legend. Teu kudu mawa HP. Tuh. Teu kudu mawa HP. Mawana naon Kang? Jeung geus we teu kudu mawa HP, teu kudu mawa naon. Paraman heula gara-gara eta HP. Di Pareman ku aing Dibanting ku aing. Lanjutkeun we ngobrol lanjutkeun. Apa kieu nya abeh urang boga inovasi ya Kang Bara ya. Kumaha ari muludan urang make naon sih aplikasi nu jarak jauh teh Zoom nya. Zoom. Mang Tigana ieu mang. halus ya. Mamang ulah loba gaya. Kudu urang gaya sih. Sumpah loba gaya Tapi serius. ide eta mah ide. Ai ide mah nu logis we. Ulah loba gaya. Pat ayeuna ke pandemi Kang Bara kumaha? Ayeuna kieu keur pandemi kan geus pada divaksin. Geus Sira make masker. Aing teh hese amat sih di lembur teh kena masker teh. Namun mau make masker mah solasiban we. Aing sungut solasiban. Aman. Teu bisa ngabangus atuh. Bin niat datang teh arek muludan. Make baju nu sopan, HP teuneun bae di imah. Percuma da sia teh rek nyangan naon atuh di masjid eueuh nini jeung aki-aki. Emang bener sih. Teuneun di imah nu kitu teh dicas. Teu kudu dibawa. Terus eta masalah Ide. bongsang Bongsang. teuneun kumpulkeun di hiji ruangan kunci. Gitu. Sok lah. Lo sekarang make jum. Ipon ide eta mah Zoom kan man Sang urek kadengekeun di dieu, coba bayangkeun tuh, imah deui ge jauh belah ditu. Di jorona teh nini jeung aki-aki. Moal kepikiran boga HP, borong. Sok. Ulah macem-macem mang dah. Mamang sok macem-macem si Tapi mamang kan mah. eta kan orang kemarin kerapat ngebahas eta jam-jum. Tapi aya dipikir-pikir bener Anu oke ya. ngabahasna saha jum nih. Ayeuna nu ngabahas. Si Iwan. Pasti budak ngora. Si Iwan ketuana si Kan Iwan. nu ngaranna pemuda. Pasti nyaho jum aplikasi. Nyaho. Hayang- Sok. Giliran acarana mah ada deueuh mudana ge. Eta Manehna nu ngaidean, mah nu eueuh. Hayo sok. sok ditelat-telatkeun teh. Wah bener, ujung-ujungna ge komo malam minggu mah sia tah. Aya nu nongkrong di kampung anu. Aya nu dina curug. Bener. Aya nu dina kebon di tengah-tengah. Kenal nih Di kebun keur naon eta? Malam mingguan semua bener sok. Giliran rek bubar, wabillahi taufik wa hidayah. Kalumpul. langsung. Tarup. Kosirem. Ngomong geus mau 5 ge ngomong lancan kabake. Wah bener. Bener sih benernya. Giliran yang ustadna teu kabagean. Era panitia kan? Teu. Udah gitu atuh. Sok lah Gar. ieu mah. Gar. Engke man ya. Mun acara ente tong main ML wae atuh. Iya paten tadi tanggung ke pusreng urang. Mang.
Sok. Naon. Geus we kembali Eta ke pembahasan. caranan we, gramang, Kembali ke caranan pembahasan, si we. Tonggar. Balang-balang ke handphone Heeh. Goblok dari mana ML ML. Eta Cara ustad mana itu orang? Ustadz teh kamari sasi. Ustadz Haji naon ya? Tarte gor naonna. Oh, Ustadz Yatna, Yatna ti ieu naon sih? Bojong Neros. Bojong Neros Bandul. Bojong Neros ya. Kampung Lingkit. Kampung Lingkit. RT 2. RT 2. Nah, di dinya teh alus eta ustadna. Ningali di YouTube ya orang. Malena sempet di YouTube Kang Yatna. Oh, aja. Terkenal atuh. Terkenal eta. Aya nama takaupna naon nempo dina YouTube. Kata anu disebut alus teh geus kumaha, Mang. Alus ge editan, Mang. Oh, diedit. Oh, tapi Naon emang nu halus disebut gitu. alus teh naonna? Cara mahna teh lucu loba bodor. Mamang Iliu, ari keur maulid mah lain lucuna nu ditingali. Barokahna. Jeung elmuna. Tah, eta. Lain lucuna. Kumaha sih? Apanan pan sok tuh. Amun lucu mah ngundang stand up, Lain sok ngundang komika. tengah arti aing. Ulang-undang ustad kita lucu. Emang ustad palawak. Mane ai kamarinya urang keur taun kamari nyon ngundang ustad nu serius tunu. Ayeuna arek ngundang nu lucu. Ari amun aya menang. aya intermezzoan mah tenan naon. Cing intermezzo, Sing aing penting intermezzo. mah ilmuna kudu alus. Terus emang boga lucuna. boga rekomendasi ustad. Aya Sagar. Haji Kemet ke urang calukan. Haji Kemet. Haji Kemet ke mana eta? Saha sih Haji Kemet anjing? Aya eta ustadna berilmu pokona. Oh. Insyaallah Tapi barokah. dah naon sih? Lucunya Ustad non Ustad Yatna memang di YouTube alus. Ustadz Yatna. Heeh. Eta Amun rekomen. Yang geus amun alus mah tenan naon. Ustad Yatna. Tapi niat urangna kudu bener. Ulah karena lucuna, tapi karena ilmuna. Bener sih. Gitu. Oh gitunya. Pan masyarakat teh kitu nengan ustad teh lain anu berilmu, ustadna teh bukan teh nganti ilmuna ya, nu nyokot lain nyokot ilmuna gitu ka ustad teh. Urang Nah, tanya nyokot Kang lucuna. Bara ya. Kang Bara mah biasanya sok aya sesuatu ya. Nah, eta. Kumaha Kang Bara Ustad Ya, Yatna? Mang, ya Kumaha, kumaha. nu ngaranna Maulid Nabi disebut sukses teh nya. Ieu masyarakat di kampung urang teh ngadangukeun eta isi ceramah teh. Tah eta maksud orang teh eta. Tah berarti kieu ceramah bisa kadenge ku masyarakat. Speaker gede ya. Bener. Speakernya gedean. Oh, speakerna. 70% di kampung orang teh geus ngomong urang. Nih jeung aki-aki. Bener. Yang mana beliau itu pan rada-rada saeutik janina. Sok aya ngagelan. Coba. Coba bisa. Mamang, tunggal lieur lain sombong, lain budak. Tamantak urang teh nya nu pertama ieu teangan sound system anu alus. Kudu daek neangan nu alus. Giliran dangdut untuk sampai speakerna alus eta. Jeung muludan speakerna ruksak. Sok itu Tuh. supaya pesan-pesan dina ceramah eta teh nepi ke penduduk. Gitu atuh. Kudu bisa ngambil hikmahna atuh. Percuma elmuna meunang, sanguna meunang, kan meunah mun kitu. Duit beuteuh seubeuh. Duit wae si Mamang mah ih. Atuh kan kajen Mang teh Ili. Hese ngomong jeung jelema balangsak mah hese. Ngomongna kitu, hese, ulah kaget. Urang mengeus biasa. Gedeng duit si Mamang mah. Pan muludan teh ngalah barokah jeung ngalah seubeuna. Tah kitu. Kadang pun eta Haji Kemet cok mere duit ka urang, da karunya nih. Ya hiji deui Mang Iliu. Disebut maulid sukses teh. Urang saanggeus maulid, isukana salat subuh. Waduh. Tah eta bener. Bener sih. Iya, mah Enak habis ya maulid salat subuh. Anu ajan eta. Anu komat eta. Komat Kang Bara komat. Anu jadi imam eta kene. Anu jadi makmum eta kene. Jadi moal bener di urang masuk. Ayo, aya we alasanna teh. Jaba. Tah, kamari kan geus rapat jeung remaja orangnya. Geus menang masukan. Berenya ho ka remajana. Amun geus maulid, isukana titah ajan. Titah ajan. Heeh, subuhna. Ulah kos hate nu tahrimna rada eta sate. Geus eta pokona mah. Naonnya? Kumaha teh eta? Kang Bara bisa ada diruna tah. Nu kumaha teh? Acara.
Ngono gitu. Saya Kang saya kan eta. Eta Geus kitu aya eta. Can arek udang atuh. eta mah Kang, eta mah dulurna Mang Oleng. Heeh. Nyaho oleh. Urang mun misalnya subuh-subuh kadang sok sedih teh karunya ada yang teh khawatir. Watos pantos 15 menit deh gitu. Dulurna Mang Oleng eta. Heeh. Can arek udang. Ya bener nya gornya. Iya Gitu mah. Tapi mun budak ngora asulah tuh masalah. Gudang kabeh gitu Gudang, barayanya. bener. Oh gitu. Jadi sukses teh geus acara langsung subuh gitu. Hasilna mah, Hasilna Iya. diterapkeun gitu. Iya, Di hasil kampung maulidna. orang teh saanggeus aya maulid kudu aya perubahan. Oh benar. Aya perubahan mah eta nya. Perubahan naon tah Kang? Terus sholat subuh. Alasanana penting deui. Tunduh, Kurang sare gitu. Itu insya Allah di kampung orang mah nya karena sholat tahajud tuh rajin. Rajin. Insya Allah, karena buting tah. Buting. Sholat subuh we. Kalewat. Sepi. Tahajud rame nya. Telepon dah. Geus atuh. Kek, urang ngangkat telepon heula ka Mang. Oke, jadi gitu Mang ya. Hmm. Tolong diperhatikan untuk panitia dari mulai sound systemnya. Geus Urang lobana ki ini. Nah, terus dina keamananana. Kerahkan pemuda tugar lah. Halus, Sina Siap, Kang jaga Bara. bener. Nah, gitu. Terus masalah keamanan oke perhatikan bongsang pisahkeun. geus siap. Sendal Catet pisahkeun ya. gitu. Pokona ke mah kudu aman. Iya atuh kudu aman. Ulah nepi patuker tonggar. Tah. Bere ngaranna tulis di dinya. Cowena sendal pisahkeun. Di situ enak dibawa masih ke Bara euy. Pan mana sok rada alus mana. Waduh. Gitu. Terus Ustad beres batunya. Tah dengekeun saya dengekeun ieu dengekeun. Kumaha. Ustad ulah dibere cai bodas wae. Aduh. Aing mah aduh. Teh manis. Gitu atuh. Komo usum hujan kieu mah bajigur. Bajigur. Geunah tah. Ieu mah terus di awal di tepi ke akhir mah cai bodas we. Atuh pokok ustad teh ningalikeunna lain kana penonton sia teh. Ka mana tah? Kan itu kana bongsa. Bisa teu kabagean. Sedih balik geus peuting mah teu kabagean bongsa. Aneh aing mah. Bombor dengekeun saya lamun batur mah nya beres ustad ceramah teh cium tangan. Ieu mah lain, ayo we lompatan kana bongsa. Bener aing mah. Dipohokeun. Dijieun jiga wisuda we. Tah lamun di kota sok aya wisuda. Tah. Sia lamun anek bongsang cium tangan heula ka aing gitu. Bener. Bener ah. Teu barale gitulah. Cium tangannya. Kepelan. Kepelan. Moal minta Ustad Mamang moal urang na kudu ngarti perhatikeun. Insya Allah Mang lah. Oh, Itu siap. Berarti beres sarupaning bubuahan tah Mamang di kebon aya naon tah kalapa, kalapa. cau. Cau. Iya, supaya- Takoka aya Supaya si Ustad teh betah ceramah di dia. Bener. Geus mah jauh kampung urang teh wargana ampun alabatan soleh. Mau ngerakeun. Siap Kang Bara ke Siap, Kang urang Bara. jeung Mail ke bere nyaho ka pemuda-pemudanya ya ka remaja-remaja. Siap. Bejaan ke baru datang. Pemuda teh di dihareup, diukna garda terdepan atuh diuk di tukang. Bener. Bener ah. Saya tonggar ulah main ML wae. Heeh, ngomong wae sih ya. Pemuda diukna dihareup deket ustad. Tah. Di tukang mah sound system. Sound system teu deket nini. Sok. Ngajuit nini. Supaya manehna nyahoeun naon materina. Gitu. Abe cenghar Kang Magil. Urang mah sieuna nini eta muda deui eta mah.
Geus urang ngomong gitu. Aing bisa geleunya heri wae. Geus. Sok gitu mangnya lah. Aduh. Urang teh heula atuh nya urangnya ieu. Mereka mana, Kang? Wah, perlu heula. Perlu kemana deui perlu teh? Ya, Kemana? ya. Dibayun Siap, siap, mangga. siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Urang ge balik mah ah. Urang ge Balik ya. Saya balik Iya lagi. kan ima Oh, aing. sia mah hayang bareng jeung aing. Bulak-balik. Moal di ongkosan kurang. Kang Bara mah motor pan. Percuma. Siapa nebeng wae tonggar. Urang boti. Udah, gas Bang. Udah, balik. Baik Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam.